Berat ah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ansidtu jeung geus nganasidkeun kami li Syekhil Jalil Az-Zahid ka Syekh Jalil Az-Zahid li Hujaj Najmuddin Hujaj Najmuddin Umar bin Muhammad An-Nasafi ngaran jalma. Kun lil awamir wan nawahi hafidon wa ala sholati muwadiban wa muhafidon watlub ulumasyar'i wajhid wasta'in bitoyibati tasir fakihan hafidon. Kun kudu bukti anjeun lil awamiri ka pirang-pirang pamarentah wan nawahi jeung ka pirang-pirang anu ngalarang. Paham mawat mah? Mawan. Kamu tuh semendo apa? Lampung. Lampung, Pak. Oh, Lampung. Nya. Nyam apan dari Jawa Lampung. Kamu cuma niku jama luangan ya. Sama ini nyak damon lawan niku. Nah. Wa ala sholati jeung kana salat muwadiban eta anu ngalanggengkeun. Ulah. Wa muhafidon jeung kanu ngariksa. Watlub jeung kudu nyuprih anjeun ulum syar'i kana pirang-pirang ilmu syara'. Watlub jeung kudu neangan nyuprih anjeun ulum syar'i kana pirang-pirang ilmu syara'. Wajhid jeung kudu sungguh-sungguh anjeun, wasta'in jeung kudu menta pitulung anjeun. Wajhid jeung kudu sungguh-sungguh anjeun, wasta'in jeung kudu menta tulung anjeun bitoyibati kana kaalusan. Bitoyibati kana kaalusan. Tasir tah jadi anjeun fakihan eta anu ngarti. Tasir tah jadi anjeun fakihan eta anu ngarti hafidon anu ngaraksa. Jadi mauidhah yang kemarin disampaikan itu ku musannif dibuat satu syairan nasyid. Jadi kita harus bisa membedakan mana pujian, mana sholawatan. Terkadang kita itu salah definisi. Mun buat gerak salawatan heula. Kadang-kadang malah di acara besar. Acara selanjutnya yaitu salawatan. Di sini astagfirullah. Kita malah ini salawatan. Ada salawatan mana? Muji ka Rasulullah. Ayo salawatan heula cenah mah magrib. Wujud gidamba kok. Yang penting bernada lagam we. Salawatan disebutna nanti gitu kan. Nah, itu salah pengertian. Leuheung lamun aya Magadir sallallahu alaihi Magadirnya lagu cinta ay sallallahu alaihi yang penting mah Arab ya bukan nama binari jahannam si Jamal teh ngaji mangan moal contohkeun ku urang teh bisi alus celek soalna si jantung berapa lebah finari khalidina fiha abada toyib sahih di dalam neraka toyib tak ada kudu apal saeutik. Angan maksudna lain ngatoyibkeun kana Qur'an tapi noyibkeun kana naonna? Kana sorakna nganiatna ka di. Ulah noyibkeun naon? Ngaluskeun kana nerakana. Idhab ila fir'auna toyib. Fir'aun toyib we si Fir'aun we.
Jadi ini berupa nasyid. Makanya di nadeba itu kan kalau dia bentuknya bukan sholawat namanya qasidah burda. Gitu. Karena apa? Karena sebagian ulama yang dinamakan dengan sholawat itu adalah ketika Rasulullah dalam salah satu hadisnya para sahabat bertanya, "Ya Muhammad, kaifa nusolli alaika ya Muhammad?" Bagaimana cara kami bersolawat kepadamu ya Muhammad? Pasomatan Nabi. Nabi diam. Kenapa Nabi diam? Karena Nabi tidak asal ngejawab. Karena apapun yang diucapkan Nabi itu wala yang tiku anil hawa in hiya ila wahyu yuha. Nungguan wahyu di Allah. Nah, lalu tanya lagi oleh sahabat, kaifa nusolli alaika ya Muhammad? Bagaimana kami selawat kepadamu Muhammad? Pasomatan Nabi. Nabi diam. Sampai 3 kali, sampai Umar bin Khattab, ya biasa kan, bisa nyambut pedang. Wah ini macam-macam ya, deleka, kepo kata Rasulullah gitu kan. Nah ketika udah turun wahyu, kuli Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad sampai fil alamina innaka hamidum majid. Jadilah sebuah hukum bahwasannya tahiyat itu mau awal mau akhir itu sampai fil alamina innaka hamidum majid. Itu sebagian pendapat ulama. Dan juga jadi hukum bahwasanya dalam sholat itu dilarang, bukan dilarang. Ada yang memaknai leuwih alus jangan pakai kalimat sayyidina. Kenapa? Karena hadisnya seperti itu. Kaifa nusolli alaika ya Muhammad? Bagaimana cara kami salawat kepadamu ya Muhammad? Kuli perintah. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Teu make naon? Teu make sayyidina. Cenah orang sok make sayyidina. Maka naon dalilna? Dalilna kita pakai sayyidina karena li'anna dzikra sayyadah fil abdi Muhammad fa innahu sulukul adab. Jadi mengucapkan lafaz sayyidina sebelum lafaz Muhammad itu namanya apa? Nuduhkeun kana alus tata krama. Jadi enggak sopan kalau kita nyebut Muhammad tapi enggak pakai sayyidina. Didebat lagi, tidak selamanya. Contoh, syahadat asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah pakai sayyidina tuh. Atau anu adan asyhadu anna sayyidina Muhammadar Rasulullah kan itu. Jadi tidak selamanya tidak mencantumkan lafaz sayyidina itu berniat kita sulukul adab. Naon goreng tata krama kasah ka Rasulullah. Berarti kemungkinannya ada 2 kemungkinan ketika salat, asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Berarti ketika syahadat kita tidak sopan ka Rasul, ketika salawat orang sopan ka Rasul. Maka inilah fungsinya apa? Jam'ud dalilain, menggabungkan 2 dalil. Mana nih yang lebih baik? Para ulama sepakat yang lebih baik khusus untuk sholat usahakan jangan pakai sayyidina. Bagaimana di luar sholat? Nah, bagus. Lamun di luar sholat erek make sayyidina wa Mustafa wa Maulana ditambahan di profesor doktor insinyur. Itu boleh saja karena itu menunjukkan kesopanan non secara manusia. Dan tidak selamanya lafaz sayyid itu menuduhkan karena naon? Nuduhkan justru sayyid itu di bawah naon? Masih ada derajat di atas sayyid. Yang paling atas derajat itu adalah nabi. Tidak semua orang mendapat gelar nabi. Jadi kalau misalnya gini logikanya. Gelar yang paling besar biasanya disimpan di awal. Profesor, doktor, insinyur. Maka profesor itu titel paling tinggi. Titel paling tinggi itu diletakkan di awal. Kalau nyebut Sayyidina Muhammad, itu kan? Sayyidina Muhammad, Sayyidina itu di bawah lafaz Muhammad. Nah, itu dalil mereka yang tidak mensyariatkan lafaz Sayyidina dina Muhammad, lafaz Muhammad dina waktu sholat. Lamun di luar sholat tuh mangga. Tina naon. Ada juga yang berpendapat Sayyidina boleh dipakai di waktu sholat. Kan itu mah ikhtilaf ummati rahmatun, perbedaan pada umat kami itu adalah rahmat. Nah ini wansit tuh. Lisakhil Jalil Az-Zahid Al-Hujaj Najmuddin. Najmuddin itu artinya Najmu itu artinya bintang. Din itu agama. Jadi star religion, keren nama star religion. Nah, star itu bintang, religion itu agama. Jadi mun aya nu rada ke Arab-Araban, amin dituduh teroris, ganti ku Inggris. Gitu kan. Seperti Jamal, tapi beautiful. Sangarana Abdul Beautiful. Kan ganteng. Nah, awas, jangan dipanggil Jamal. Kalau Jamal enggak pakai alif namanya artinya otak.
Jamal artinya onta. Tapi kalau Jamal artinya baik, gitu kan? Lamun Jamal, Abdul Jamal, hamba onta. Mau dibaca pondok. Karena ya kalau bahasa Arab seperti itu. Salah huruf, jangankan salah huruf, salah makhraj saja sulit. Makanya ini pentingnya. Jamal, Yusuf, Sahan, Ngimaman, si Aji, si Reja. Daripada orang hesek ngariksa ketika bacaan ruku sujud, lebih baik kita baca satu kali tapi tartil. Saya seperti itu. Jadi Allahu Akbar untuk subhanallah untuk gitu. Nggak sesuai. Subhanallah. Nu penting tartil. Sekali tidak masalah. Munang gitu teu maca ge meunang, komo mah maca. Daripada kita memaksakan membaca 3 kali tapi ngudak sunnah tapi ngarusak makna kalimat. Nggak sesuai. Allahu Akbar subhana rabbil azim. Sami Allahu liman hamidah. Rabbana walakal ham. Allahu Akbar subhana rabbil a'la wa bihamdihi. Allahu Akbar rabbighfirli. Allahu Akbar. Just gitu. Daripada maksakeun rabbighfirli warhamni. Allahu Akbar subhana Allahu Akbar 3 kali maksakeun. Amak dilakukan tartilkeun 3 bubar makmum eta. 3 kali. Nah, cara pemenggalan lafaz Al-Fatihah pun itu ada caranya, tidak sembarangan. Yang pertama baca naon? Faqra'ul Qur'an fakto bacalah Quran dengan 1 ayat 1 ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Itu halusna gitu. Yang kedua, kalau mau dipenggal, pilihan pertama jadikan 3 penggalan kata, 3 penggalan kalimat. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Hiji. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Eta yang pilihan kedua. Pilihan ketiga tartil kabeh. Naon diwasolkeun ka kabeh waslul jam'i nepi ka bismillah nepi ka waladdallin. Jadi tidak sembarangan. Kenapa? Karena Fatihah itu terbagi 3 inti kalimat. 1 kalimat hamdun itu memuji Allah timimiti bismillah sampai iyyaka na'budu wa iyyaka nepi ka Ar-Rahmanir-Rahim maliki yaumiddin. Ta inti sarina iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in jeung ihdinas siratal mustaqim. Maka di situ iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in 2 ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim nepi ka waladdallin. Itu 3 penggalan kata. Itu sembarangan motongna. Jadi jika kieu lamun motong nasangeunana jiga nepi kana sisi susukan jut kuring turun gitu kan. Itu kalau bener mangan kulantaran salah motong nepi kana sisi susu kanjut kuring turun gitu. Lalu gitu-gitu kene cuman salah motongna gitu. Maka Fatihah pun seperti itu, harus bener motongna. Nah, itu yang fatal kebanyakan ketika apa? Ngabelaan maca sampurna anu sunnah yang bahkan termasuk sunat hayat gitu. Nepi ka urang mengorbankan makna kalimat Arab gitu. Itu Quran sebenarnya. Sabbihis marabbikal a'la fasabbih bismi rabbikal azim. Itu kan tina Quran, pembacaan ruku jeung sujud deh gitu. Enggak lah mun hayang jangan ngabelaan alus. Ngabelaan loba neangan sunnahna tapi kalau ngarusak maknana. Jadi, naon? Ini pun Najmuddin Umar bin Muhammad An-Nasafi. Ya, bisa kita simpulkan rumus, jangan lupa kalau ada kalimat diawali dengan alif lam dan diujungi dengan naon, di ujungan ku naon, ku iya nisbat itu biasanya menunjukkan karena ada nama tempat. Syekh Nawawi Alban Tani Imam Al-Bukhari orang Bukhara. Nah, ini Imam An-Nasafi kemungkinan An-Nasafi ini nama tempat. Gitu kan? Seperti siapa? Syekh Nawawi Al-Bantani Sulaiman Rasid Al-Bahauddin Al-Liwai. Seperti lagi siapa? Rais Latif Asbarusi. Itu kan nama-nama tempat. Kun lil awamiri wa an-nawahi hafidhon wa ala sholati muwadziban wa muhafidhon. Jadi kudu bukti anjeun lil awamiri ka pirang-pirang pamarentah wan nawahi jeung nu ngalarang hafidhon nu ngaraksa ala sholati kana salat. Jadi wajib bagi kita itu untuk memerintahkan salat. Tapi pun habis jatah untuk memerintahkan salat. Kenapa? Karena awaluma yuhasabu fil akhirah as-salat. Yang pertama dihisab Allah di akhirat adalah masalah salat. Bahkan sampai ketika Nabi wafat pun 3 perkara yang diwasiat Rasulullah.
Rasul tidak meninggalkan apa-apa kepada putra-putrinya, kepada para sahabatnya yang Rasul ketika Rasul meninggal itu yang diwasiatkan satu ummati. Yang kedua as-salat, yang ketiga an-nisa ittaqun nisa. Jadi salat perempuan jeung umat itu yang dititipkan oleh Rasulullah. Ini dititipkan naon deui? Maka penting. Walaupun ada yang mengatakan awal wajibin alal insani ma'rifatun billahi tikon, itu enggak bertentangan sebenarnya. Karena di dalam salat kita akan memperoleh ma'rifat asal dengan naon? Asal dengan kekhusyuan cek kemarin ya. Jadi kalau tanpa kekhusyuan ya seperti mencari yang tarawih khusyuk itu sulit. Di dia kolak, di dia campur, di dia belum hayam, ribu gitu. Namun salat khusyuk, gimana itu? Salah satu cara untuk khusyuk itu hati nuturkeun kana bacaan. Jadi ketika bismillahirrahmanirrahim hati ngabayangkeun. Otak pun ngabayangkeun kumaha ya bismillah teh ba sin mim dan lain sebagainya. Tangan itu naon? Nulis gitu. Kan 9 anggota yang bergerak lebih dari 3 kali dalam salat tidak batal di antaranya jari. Maka jari ya bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin nulis itu. Beberapa orang sok kitu enak mah geus henteu. Kenapa? Untuk nyibukeun sakabeh anggota awak, jangan sampai ada celah sedikit pun untuk setan menggoda konsentrasi ketika sholat. Maka sibukkeun kabeh. Untuk harus ngariksa kana sholat. Watlub uluma syar'i wajhid wasta'in, dan harus juga mencari ilmu syariat walaupun pada dasarnya ilmu itu tidak ada yang tidak syariat. Kenapa? Karena kalau dalam ilmu psikologi pendidikan namanya tidak boleh ada dikotomi ilmu. Dikotomi ilmu, memisahkan ilmu pengetahuan, baik itu di pengetahuan agama ataupun pengetahuan dunia. Sebenarnya nggak ada. Semua pengetahuan itu masalah akhirat. Kata Rasulullah kan dalam firman Allah yang pertama, Iqra bismi rabbikal ladzi khalaqal insana min 'alaq. Nanti kali bukan ngajarkeun fikih, Iqra heula. Iqra itu ilmu bahasa, berarti ilmu bahasa penting. La rasulullah illa bilisani qaumin. Tidak ada satu rasul pun, satu utusan pun diutus ke kaumnya kecuali mengikuti lisan kaumnya. Ini pentingnya bahasa. Jangan sampai kita berdakwah di masyarakat Lampung pakai bahasa Banten. Nah kan ulah kitu. Wah, jorang ulah kitu cenah. Hari ulah kitu kan teh jorang, cek Lampung mah jorang ya Maya. Kitu teh jorang. Ulah kitu. Napi kitu niku. Ya podo naon la rasulullah illa bilisani kaum nuturkeun kana lisan kaumna. Makanya apa? Makanya Iqra baru bismi rabbikal ladzi khalaq. Bahasa apapun yang kita kuasai harus dengan menyebut nama Allah. Kan Iqra bismi rabbikal ladzi khalaqal insana min 'alaq. Allah menciptakan manusia itu dari apa? Dari segumpal darah. Nah, segumpal darah ini bukan ilmu pesantren, ini ilmu sekolah, biologi, kedokteran. Berarti ilmu biologi hukumnya fardu ain. Ilmu biologi itu harus wajib minimal atau ilmu biologi teh apal-apal cara nyagerkeun pilek atuh urang teh keur sorangan gitu. Jadi ilmu itu enggak ada ilmu dunia. Itu sengaja dulu orang-orang Belanda itu bagaimana caranya umat Islam ini enggak maju dalam dunia pendidikan. Dalam dunia pendidikan, dalam dunia teknologi umat Islam jangan sampai maju. Akhirnya apa? Akhirnya memisahkanlah ini ilmu akhirat, ini ilmu dunia. Didalilan Rasul pun berkata seperti itu. Antum a'lamu fi umuri dunyakum, kata Rasul, kalian lebih tahu dalam urusan dunia. Awas, lain fi ulumi dunyakum tapi fi umuri dunyakum. Lihat konteks hadisnya. Antum a'lamu fi umuri dunyakum, kalian lebih tahu dalam urusan agama, bukan antum a'lamu fi ulumikum, lain. Bukan masalah ilmu dunia tapi dalam urusan dunia. Teh cicing jadi kadika. Ini benar no? Mana sih? Kalau nyalakan selain? Itu tah di luar tah. Wah, kenapa yang mana kita sarwa? Di bawah ya. Oh, di bawah ini. Watlub ulum syar'i. Apa syar'i? Ya kan, definisi naon ilmu syariat, al-fahmud dafiq ala syariatil Islam bidala ilit tafsili liyati.
Jadi memahami tentang ilmu syariat itu harus dengan dalilnya secara tafsili, karena dalil secara kualitas secara apa? Secara kuantitas terbagi dua, satu dalil ijmali, dua dalil tafsili. Dalil ijmali itu dalil secara umum, universal. Contoh, naon si dalil Allah boga sifat? Allah aya, cukup saja. Qul man rabbus samawati wal ardh, cukup itu satu dalil untuk mewakili semua sifat. Tapi bagi santri yang telah mengkaji ilmu tijan daruri, maka jadi wajib mengetahui wujud qidam baqo. Jadi fardu ain yang awalnya fardu kifayah, kalau kita sudah terjun jadi fardu ain. Contoh, salat duha hukumnya apa? Sunnah. Tapi kalau kita sudah kagok terjun karena salat duha, maka salat bacaan Fatihah dalam salat duha itu hukumnya wajib. Jadi jangan mentang-mentang salat duha sunnah. Sunnah iya, Allahu Akbar. Itu baca Fatihah, sunnah iya. Penduha lagi sunnah tidak bisa. Memang sebelum kita terjun ke taraweh, sebelum kita terjun ke duha, ke tahajud, sholatnya secara umum hukumnya sunnah. Tapi ketika kita telah masuk ke dalam praktek sholatnya, maka apapun yang bersifatnya rukun qauli, rukun fi'li, dan rukun i'tiqadi itu hukumnya wajib. Jadi wajib. Begitupun seperti ini. Jadi bagi itu naon? Kena naon orang wajib ya wujud qidam baqo nepi ka mutakal 5 nepi ka bapak maneh. Wah, bapak aing kafir teu bisa wujud qidam baqo. Da mah teu ngaji misalnya. Maka yang tidak mengkaji kitab itu cukup mengetahui dalil ijmali secara umum. Yang Allah hiji sakitu, qul huwallahu ahad, cukup sakitu. Tapi bagi yang sudah mengkaji, maka wajib mempelajari secara tafsili, secara terperinci. Sabenaon? Awalu wajibin alal insani ma'rifatun billahi tikoni. Jadi makrifat ka Allah teh ulama makrifatan kudu jeung dalilna. Jadi secara tafsili terperinci. Berisik. Wajtahid wasta'in, jangan harus naon, dan harus juga bersungguh-sungguh. Kudu sungguh-sungguh. Jadi yang dinamakan jihad itu kan, jihad itu iqta'ul jismi warruhi kullama yumkinu alal kamali wa kullama yumkinu alal jamali. Mengerahkan jiwa dan raga sehingga apapun yang kita usahakan itu menjadi sebuah kesempurnaan. Jadi tenaon, kepalang basah lah gitu. Ulah kagok. Nu kagok masa tara ngeunah. Sampai asak henteu, atah henteu kumitut ngaranna. Sampai boleh gitu. Hitutna ke bau, ngeunah henteu gitu kan. Mitut ngaranna gitu. Maka udkhulu fis silmi kafah. Masuklah dalam agama itu secara kafah, secara menyeluruh. Wasta'in, jangan lupa minta pertolongan bithayyibati karena kealusan. Jangan mentang-mentang kita bersyariat dengan baik, kita lupa bertawakal kepada Allah. Tetap regulasinya itu apa? Fa idza azamta fatawakal Allah. Maksimal heula berusaha neangan ilmu, maksimal heula berusaha nengan duit, maksimal lah berusaha nengan pinter. Kalau misalnya sudah kita usahakan secara maksimal, tawakal Allah, ulah ujug-ujug tawakal. Minta ngaji, tawakal. Kalau kita jadi pinter iya teu kudu ngaji ge, kan gitu. Nah, itu mah lain tawakal, takedul. Tasir pakihan hafidon waas. Jadi maka bakal jadi dalam 3 proses. 1 utlub ulum syar'i, 2 wajtahid, 3 wasta'in bitthayyibat, maka tasir faqihan hafidon. Maka orang yang telah melalui proses 3 ini, dia akan menjadi seorang hafid. Jadi hafid itu bukan nalar, awas. Ini penyempitan makna. Tahfidz Quran itu bukan nalar Quran. Tahfidz Quran itu ngajaga makna Al-Quran. Ngalih. Inna nahnu nanzalna dzikra wa inna lahu lahafidun. Apakah dimaknaan Allah nalar Quran? Lain, Allah ngajaga Quran. Hifdun itu bukan hanya sekedar nalar maknanya, bukan hanya sekedar ngapalkeun. Makanya dia mengatakan, orang yang ngapalin Quran lemun poho dosa. Sebenarnya bukan yang ngapalin Quran, orang yang melepaskan menjaga Quran maka hukumnya dosa. Itu bukan berarti orang mal kunamanya teu nalar Quran bisi poho aing si dosa. Kaduh we eta mah nalar itu. Bukan seperti itu. Makna hifdzul Quran itu bukan serta-merta, tapi ya enggak apa-apa. Diartikan makna qorib, tahfidz itu nalar ya enggak apa-apa. Cuman makna sebenarnya inna nahnu nanzalna dzikra wa inna lahu
lah hafidun. Allah anu ngahafidkeun Quran mah. Naon teh hafid teh? Ngajaga. Maka tidak akan membiarkan Allah dengan tangan-tangan manusia yang berusaha untuk mengacaukan Al-Qur'an seperti oknum pendeta yang ingin menghapuskan 300 ayat dalam Quran. Nah, itu tidak akan terjadi karena Allah langsung ngajaga Quran. Wa as'alu jeung was'al jeung kudu menta anjeun ilahaka ka pangeran anjeun. Was'al jeung kudu menta anjeun ilahaka ka pangeran anjeun hibdika kana pangriksa anu ngariksa anjeun. Oh, punten. Nah, ieu, punten. Hibdika kana ngariksa talaran anjeun. Tah. Aya langsung dua maknana. Kalimatnya sama tapi beda makna. Namanya apa dalam bahasa Indonesia? Homograf. Sama tulisan tapi loba makna. Kalau sama penyebutan namanya homofon. Sama penyebutan tapi beda maknanya seperti tanggal. Tanggal sarua teu? Cuman kalau tergantung siakul kalam, aya tanggal sabaraha, maka yang dimaksud adalah tanggal kalender. Kalau mengatakan aduh gigi saya tanggal, maka tanggal itu bukan kalender, tapi tanggal itu artinya copot. Ada sama penulisan tapi beda ucapan seperti apel dan apel. Apel artinya ngalong, apel lah buah. Gitu. Tapi tulisannya sama. Nah, itu kalau dalam bahasa Arab namanya kalimat mustarok jeung kalimat mutarodif. Kalimat satu hei. Cing ulah kadang teh uting di salon teh. Nah itu wasal jeung kudu menta anjeun ilahaka ka pangeran anjeun hibdika kana ngariksa talaran anjeun rogiban barina salilana fi fadlihi dina kaunggulan Allah. Jadi apapun yang kita perbuat ujung-ujungnya kita mencari fadl Allah dengan niat takarrub. Makanya lamun orang datang ke ahli jalma pinter, kalau kita datang ke orang pintar, orang dititah puasa. Kita disuruh puasa. Kenapa? Mal kamu datang ke saya. Ini Pak, saya udah pesantren udah lama tapi belum dapat jodoh di Jamal. Nah, puasa nih. Puasa pokoknya puasa mutih 3 hari. Insya Allah. Hafal awewe. Hari pertama nasi putih. Hari kedua daging putih-putih. Hari ketiga pokoknya pakaian putih. Hari keempat mama mercy putih. Insya Allah. Awewe napal kabeh pelat Jepang itu. Jadi, nah biasanya kalau orang pintar atau ahli hikmah itu, ahli hikmah dalam tanda kutip konotasi ahli hikmah Indonesia. Ahli hikmah itu kan di kita tuh konotasinya lebih kepada dukun, ajengan nusok ngabejeb-bejeb gitu. Ngabejeb-bejeb. Dia pasti kalau niat nyuruh puasa, niatnya takorban ilallah. Supaya apa? Supaya tidak mengotori. Apapun niat apa yang kita inginkan tetap niatnya takorrub ka Gusti Allah. Dan di sini pun sama. Apapun yang kita lakukan, hibdika nalar, ngaji, terus bersungguh-sungguh minta tolong ke Allah, tujuannya mencari fadl Allah, karena pada intinya, pada akhirnya, endingnya surga itu bukan milik kita. Surga itu bukan bagian kita, pun neraka juga bukan bagian kita. Manusia masuk ke dalam surga itu karena fadl Allah, manusia masuk ke neraka karena keadilan Allah. Jadi jangan melulu kita ibadah pingin masuk surga, karena surga Allah sanggup menghilangkan surga. Orang tuh ibadah menibebeakan, batu mau buka teh maghrib urang subuh. Nopi ka hayang masuk surga. Bagaimana kalau kita mati ternyata surga Allah? Sok aya di surga aya cerita lucu gini. Naon? Ari di surga menang udud henteu. Boleh gak kita ngerokok di surga? Oh, boleh di surga, apa yang enggak boleh? Ternyata ketika di surga udud di Allah ada hayang jarcok, hayang pigor. Dibere ku Allah, ceng. Kita arah sayan ayakul lahu ke payakun aya pigor. Kan pigor surga ieu. Pigor surga beda. Pas udud eueuh seuneuna. Awayana cenah neangan ka neraka. Sudah mah kita eueuh seuneu di surga mah. Nah. Dan ternyata wah embung aya kudu neangan. Nah, berarti udud di surga mah gitu. No smoking in this area surga. Jadi ayeuna ge neraka cenah loba seuneuna.
Nya ayeuna ngaduruk saha daunna jalma di ditu mah. Adapun hari ketika Rasul Mi'raj melihat penduduk surga, melihat penduduk neraka itu hanya gambaran saja. Ini gambarannya seperti ini nih. Engke teh bakal skenario nya kieu nu Allah dijieun teh. Dan skenario itu sutradaranya adalah Allah. Allah sutradarana, Allah anu nyieun skrip, naon dan lain sebagainya. Kumaha Allah we. Ini lamun misalnya umat manusia semua beribadah pingin surga, cek Allah mah ibadah teh hayang ka surga lain hayang ka aing. Sedangkan kita kalau salat ini jatuh wajhiyah ka Allah lain ka surga. Tapi lumayan lah seperti nengkuin, kaina itu puasa apa yang menang sepeda. Berarti kalau kita ibadah pingin surga, masih iman kita masih iman anak TK yang kita ibadah pingin sepeda. Ibadah masih pingin surga. KBG lillahi ta'ala. Ayo niat puasa aya hubungan jeung surga. Oh. Nah, itu sama godin an adai pardisari ramadana hadisana lillahi ta'ala, tidak ada hubungan dengan surga. Tapi kalau kita udah geus naon, geus meunang Allahna cetek surga mah. Nyomone bebeakan ngadeukeutan mitohana, ngadeukeutan anakna, gitu kan? Supaya mitohana deukeut ka urang. Ari geus beunang mitohana mah cetek. Dah ada dipaksa ieu budak. Beunangkeun mitohana. Itu teu kudu urang ngumudak awewe da geus meunang sahana. Calon mitohana. Mun cek si Markonah teh. Apa bedanya ibuku dan ibumu? Ibuku surgaku, ibumu calon mertuaku. Apa si Markonah teh? Anu buset pet. Resep apa sih eta? Harus. Jadi dengan padol, Allah. Fallahu maka ari Allah khairun eta anu maha alus, hafidon anu maha ngariksa. Qala ngadau Allah atiu asa qala eta. Qala ngadau Umar An-Nasafi tengahna aya. Qala jangan ngadau Umar An-Nasafi. Atiu kudu taat anjeun. Atiullaha wa rasulah. Tegasna taat ka Allah jeung ka Rasul. Wajidu jeung kudu sungguh-sungguh anjeun bikasril jimi kalawan dipasrohkeun jimna. Wajidu jeung kudu sungguh-sungguh anjeun. Wala taksilu jeung ulah kusiwal males kedul. Jeung ulah males anjeun. Karena ketaatan orang sukses itu tidak terlahir dari keleha-lehaan. Nahkoda yang tangguh itu tidak terlahir di lautan yang dangkal. Pasti dia terlahir di samudra yang luas, di samudra yang ganas. Karena orang-orang yang sukses itu berawal dari muncik Sunda manaon. Bisa perah karena perih. Tapi lain berarti peperihan. Kalau urang mayang perih. Ulah. Adek, kan sakit saya. Wa antum jeung ari anjeun ila rabbikum ka pangeran anjeun turjauna eta nu bakal balik kabeh. Wala tahja'u jeung ulah mana bete? Wala tahja'u jeung ulah loba seubeuh anjeun. Fakhyarul wara'i maka pangalus-alusna makhluk qalilan eta anu saeutik minal laili tina peutingna. Jadi orang yang baik itu adalah orang yang malamnya sedikit tapi pikeun ibadah. Mayah ja'una anu hudang. Wayang bagi jeung penting naon ayas tahibba. Naon ayas tashiba. Yen ngabogaan si tolib. Wayang bagi jeung penting naon ayas tashiba yen ngabogaan si tolib daftaron kana buku bencret, buku darek. Karena daftar itu buku naon? Buku diare gitu.
Daftaron kana daftar buku ala kulli halin dina setiap tingkah. Dina setiap tingkah. Liyutali'a supaya mutolaah si tolib hu kana eta daftar. Jadi buku saku lah. Daftar teh buku saku. Liyutali'a supaya mutolaah si tolib hu kana daftar. Wakila jeung ceuk hiji pendapat malam yakun ad-daftaru fi kammihi man sing sajalmana lam yakun anu teu bukti. Man sing sajalmana lam yakun anu teu bukti naon ad-daftaru buku saku fi kammihi dina kantongna si man. Man sing sajalmana lam yakun anu teu bukti naon ad-daftaru buku saku fi kammihi dina kantongna si man lam yusbit tah moal tetep naon al hikmatu hikmah. Lam tasbut tah moal tetep naon al hikmatu hikmah fi qalbihi dina hatena si jalma. Jadi usahakan orang teh boga daftar, boga buku saku. Kalaupun bukan buku saku da zaman ayeuna mah usum HP aya not, aya catatan. Mun hayang aman catatan itu mun urang mah disimpen dina email. Lamun disimpen dina WA, kadang WA mah ganti. Ganti ka bogo ganti WA. Itu. Loh ganti buka-buka ieu mah. Ganti naon? Oh email mah kan sok biasana sok awet. Engko resolusikan terubah lamun dina email mah. Kalau ada catatan penting, ya karena kan dalam zaman musoni belum ada Android. Ini sekarang Android. Jadi makna daftar itu Android. Logat Android. Wayang bagi yang penting naon ayakun ayan bukti si man fit daftari dina buku saku, dina daftar. Naon biadun bodas. Naon? Laba-laba. Naon? Laba-laba. Ini damang na kaya ni. Wa yustas habu jeung ngabogaan si tolib al mihbarota kana mangsi. Oh, manya mau buku wungkul sama pulpen. Jika maneh hayu mah pulpen anu tintana bodas teh gini. Lihat tuba supaya nulis si tolib mah kana perkara sami'a anu ngadenge si tolib. Lihat tuba supaya nulis si tolib mah kana perkara sami'a anu ngadenge si tolib. Makanya zaman dulu itu santri zaman dulu itu kitab teh anu naon? Anu bersih. Buala kitab teh. Kenapa? Karena setiap ada ucapan guru yang kira-kira dina kitab itu catet. Nah, itu termasuk daftar. Yang penting apa? Karena intisarinya adalah punya daftar dan punya mikbaro itu supaya kita naon lihat tuba masami'a mencatat apa yang kita dengar. Waqad dakarna jeung geus nyaritakeun kami hadis Hilal bin Yasar karena hadis Hilal bin Yasar. Waqad dakarna jeung nyata geus nyaritakeun kami hadis Hilal bin Yasar karena hadis Hilal bin Yasar. Eta inti naon dina dina pasal tentang cara ngariksa kana naon itu kembali pasal naon itu? Pasal ngariksa lah nu ieu mah. Ngariksa kana enengan tambahan ilmu, menjelaskan tentang enengan tambahan ilmu. Di antaranya apa? Di antaranya yang paling utama adalah untuk mencari tambahan dan barokah ilmu itu tidak hanya ngaji kitab tapi wajib ngaji diri. Anu paling hese mah ngaji diri. Karena sekolot naon? Ngaji kitab mah gampang, nu hese mah ngajirim jeung ngaji sim. Itu yang paling sulit. Naon ari ngajirimkeun agama di diri urang. Ari ngaji sim ngahijikeun agama di diri urang bahasa kolot eta. Naon? Karena ada hadis naon? Aya hadis man arafa nafsah faqad arafa rabbah. Barang siapa yang mengenal dirinya pasti akan mengenal Tuhannya. Kenapa kok bisa seperti itu? Karena hakikat manusia wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kalau kita menapakuri diri, maka tidak ada jawaban lain kecuali kita harus beribadah kepada Allah. Itu. Itu intisari tina naon? Tina cara mencari faidatul ilmi, pekana tambahan-tambahan faslun fi mayuri su'al hifdha wallahu a'lam. Subhanallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa atubu
وفقنا وفقنا وقرباتنا